Nempuan teu ye, kuda nempuan teu. Ka maneh kunaon ceurik het? Nempuan naon maksudna ngomong bener lain kok kaceurik sia ih. Anu kuda nempuan duit urang teu ye. Duit urang dagang. Duit. Teu apa urang mah teu nempuan. Emang lagerang di mana nya euy? Aduh, teu nempuan panglima euy. Emang eta duit nu maneh? Lain anu kuda, lain duit urang, eta teh duit indung urang kita beli beas tuh ke pasar. Hah? Nu indung maneh? Cenah duit nu urang cenah 100.000 rek meuli es campur Sumarabi, cimol, batagor, somai, segala disebutan ai pek eta duit nu maneh. Sing era kayak tong ngawadul bulan puasa ieu teh. Ya atuh anu kuda eta mah agung hungkul ya atuh hampura bantuan urang neangan duit ya. Bantuannya anak kuda. Duit nu maneh ta? Heeh. Ya urang marek ngabuburit banyak. Lah ulah anak kuda ya bantuan urang ya.